Sora Bapa lagu indung gumulung dina hari ring doa Bapa restu indung gumulung kabane nyunjung berhala anaki mugia panjang punjung. Semoga Bapak ajeng kapayun gelis ayun ambing ari di ayun mah di ayun kusam maka teras naik Bapak dibuka selama Bapak di ayun mah di ayun bagja gelis di ayun ambing ku apa jeung ku mamah bager narawang bangsa katukang teras majeng kapayun apa semoga ditiup lilina Bapak cahaya kahirupan bager dibuka ku Bapak Aisyah semoga Bapak calik dipalih katuhu ibu dipalih kiwa teras mama kapayun teteh mayun ka ibu Rama bager Bismillahirrahmanirrahim gelis bager anaki hidup mah budak solehah bager kabanggaan mamah kabanggaan apa nu jadi warna kabungah indung sekaligus jadi warna kasedih bapak bager asa kamari asa cikene hidup di nangna neng keur orok beureuh dilalahun dina pangkonan mamah jeung bapak ayeuna hidup geus dewasa bager kamari hidup gura-giru lulumpatan nyamperkeun bapak jeung mamah dicepeng pandangan bapak jeung mamah hidup nyarios ka bapak jeung ka mamah apa mama abdi bade nikah asa ngimpi bager yen hidup rek indit ninggalkeun bapak rek miang ninggalkeun indung hampura bager lamun indung kungsi suntak sentak ka hidup hampura lamun bapak teu bisa nyugemakeun geulis sakieu kaayaan bapak heureut pakeut pungsat bahan
ngan saukur bisa mere doa ke hidup bager gelis tanyakeun kana hate geus mulang tarima naon hidup ka indung bager geus mulang tarima naon ka bapa indung anu ngakandung 8 bulan patuangan indung menendung nyerina kalangkung-langkung tapi indung tepundung ka Gusti Rumah Agung ngebayah bah getih ngalairkeun hidup keluar kesang badak kesang letik tapi indung bager ridho sabalikna hidup bager geus sabaraha kali hidup nyentak mamah gelis geus sabaraha kali hidup buat baeud ka indung sakapeung indung ngecelakeun cai panon gelis tengah peuting jemplang-jempling indung nyari ngagedor panto rahmatna Allah bari nyari ya Rob nyeri hateku anak nyeri hateku anak tapi indung tetap sabar bager gelis bagja nalika hidup rek ngarumah tangga ibu masih keneh aya bapak masih keneh sehat kumaha lamun hidup rek ngarumah tangga nu jadi indung geus dimandian ku tatangga bapak dibungkus ku kain kapan dianterkeun ka alam pamakaman diuruk ku taneuh beureum rek menta hampura ka saha hidup bager rek menta hampura ka saha bager ridhollahi fi ridhol walidain ridho Allah gumantung ridho indung jeung bapak ibu mangrupakeun cahaya malaikat hidup bager ibu anu salawasna gelis anangking teu pernah mengenal kata lelah ibu anu salawasna ngadoakeun hidup keur supaya manggih kabagjaan tinggal ku hidup bager soca mamah gelis cahaya sorot anu pinuh ku nyaah ka hidup penta hampurana bager penta hampurana gelis anaki aku dosa-dosa hidup sok nyuhunkeun doa ka mamah bager Mama hampura ya sok sentak-sentak ke mama sok buat banget ke mama hampura ya anjing ya tos bisa Allah ngejalankan rumah tangga sing diparing rezekina dilancarkan sadayana nyuhunkeun pidoa mama sareng bapak ibu kadang ingkang putri dibarengan ku cai soca nyuhunkeun doa ridho jadi indung doakeun ku mamah mah didoakan ku mama ya lahir batingan aku jadi negeri sing sehat sing dilancarkan segala mama terjadi hati mama ampunan iya jemahin anak mama itu saya no tanggung jawab suku mama didoakan please gelis bondur sakedik bager angkat sampean mamah bager anak
simpan dina pangkonan diwasuh bager sorga hidap gelis kucurkeun bager anak ka dieu bager sampai anak Bismillahirrahmanirrahim. Duh indung sembahan Yesus wiwit diri abdi lahir kumelar kalama dunya rumaos lamokot dosa mugia dijabah Gusti. Gelis mayun ka mamah bager Mama, abdi pamit nuhun karena kanyaa kacinta perjuangan mama. Mama, abi nyaah ka mama. Mama, abi sono hoyong tangkep bager Duh mama abdi hapunten samudaya kalepatan mama kalepatan rumos abdi tamelar ka mama kirang sumujud aduh Gusti kirang sumujud ti lahir dugi kamatian mugi mama ngapunten bagja gelis disun kening mamah gelis subhanallah pileleuyan bager mayun ka apa geus siga nembe wasuh sampean bapak bager sing ajrih pinuh hormat angkat sampean bapak Bismillahirrahmanirrahim. Simabdi nganggakeun sempat tawis penghormat pangbakti ka Bapa nu langit lahir hati nada sujud mugi kerasa ngahasami mugi kerasa ngahasami Gelis anaki iya sampean nu diwah suku hidup lain sampean biasa tapi sampean anu luar biasa bager anu ngajarkeun hidup ngorondang ngajarkeun nangtung ngajarkeun lumpat sanajan bapak tengah kandung ngalahirkeun hidup tapi demi Allah bejakeun jaga gelis anak king ka yaumil akhir jaga ka Allah yen bapak nu berjuang ngangkat harkat derajat hidup berang jadi peting jadi berang bapak neangan nafkah gelis kahujanan keanginan kapanasan beak dengkak bapak sakapeung narima hinaan batur dicarekan ku batu tapi bapak ridho keur anak gelis anaknya bapak geus kolot bager rumah satu bisa nyenangkeun hidup ayeuna hidup rek rumah tangga sok pentah heula hampura bapak bager pentah hampura bapak suhunkeun doana geus salangking mumpung aya keneh bager sok nyarios Pak,
bisi ieu can bisa mulang tarima anu jadi bapa. Ngan bisa ngahatekeun jadi hati. Ampun. Doakeun ieu. Jadikan rumah tangga sakinah mawadah warahmah. Tangkep Bapak. Subhanallah. Duh Bapa, abdi hapunten samudaya kalapatan apa kalapatan rumoso abdi tamilar kakapa kirang sumujud. Aduh Gusti, kirang sumujud ti lahir dugi kapatin mugi apa Jember mana. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair. Bral bager bagja. Mudah-mudahan doa sepuh sing jantan doa nepi ku pangijabana Allah. Ibu-ibu nu dimuliakeun ku Allah. Rupina rengse prosesi sungkem, mudah-mudahan sing jadi doa nepi ku pangijabana Allah. Teh hilap ngahaturkeun nuhun ka ibu sadayana. Mudah-mudahan kasayan jamaah diwalas ku Allah ku pahala anu manglipat ganda. Amin ya rabbal alamin.